Aya nu aneh dina taun ieu urang Padang di ditu nyana keur cicing di sisi kali tiba-tiba menemukan satu keindahan batin seperti kesurupan. Nyana terus-terusan kadulurna, antarkan saya ke Cilongok, antarkan saya ke Cilongok. Dulurna bingung, Cilongok itu mana? Padang kan ieu mah. Antarkan saya ke Cilongok. Lantaran seperti kesurupan, saudarana langsung nelpon ke Jakarta. Di mana itu Cilongok? Cilongok itu kalau nggak salah cek dulurna itu di Pasar Kemis di Tangerang. Ada itu Cilongok. Coba diceklah tadi ayah. Nah iya terus-terusan di Padang teh bawa saya ke Cilongok kesurupan anak. Lantaran teka tahan di bawah lah tadi ke Cilongok. Kula mantes gariung balik jam 12:30 nyana nungguan didinya. Masih kena seperti jelema kesurupan, tapi lila-lila trek cager. Begitu cager, saya ada Cilongok ya? Iya. Masya Allah, memang mau ada apa ini? Dibejakan mau ada haul. Haul siapa? Haul Tuan Syekh Abdul Qadir. Langsung nyana ciri, berarti saya dari sana ke sini diundang oleh Syekh Abdul Qadir. Sebab saya tidak tahu Cilongok, tapi saya kesurupan caknya. Tapi kesurupan, tapi kemarin diharap asana kesurupan kabeh meureun. Ja beda kadeuleuna, bangun harengesan jasa. Sebab ieu ke bos 19 di jam 7 beak. Lamun naik kesurupan naon? Masya Allah. Di Padang datang ke dia, di Madura datang, di Jawa Timur datang, Ploso datang, terus Jawa Tengah. Komo orang dia nama sekitar Tangerang. Ndek naon lamun ditanya, hanya ingin mendapatkan cucuran rahmat Allah Subhanahu wa taala. Hayang zikir tanu mantek ieu teh geus aya di bawah bendera la ilaha illallah. Allah urang teh geus maca syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Cuman syahadat hartina saksi. Abdi uninga, abdi nekadkeun, abdi nyaksian teu aya pangeran nu wajib disembah kecuali Allah. Abdi uninga, abdi nekadkeun yen Kangjeng Nabi Muhammad eta adalah utusan Allah Subhanahu wa taala. Eta ngaranna bersaksi. Datang ke mana coba ku urang dicek kesaksian urang. Lamun urang nyaritakeun sia nyaho ke Ki Zaid, nyaho, tapi ketika nyaho teu kagambar di jero hatena saksi palsu nu kos kitu. Ketika urang nyaritakeun isya pangeran sia saha? Allah. Di mana ayana? Nyaho teuing. Aju sia teh cak saha eta pangeran Allah? Ma aing ngomong pangeran teh Allah. Da ieu jelema nu kos ieu pinarakaeun. Atawa aya sia pangeran sia saha? Allah. Cak saha sia? Cak kiai Habib kiai ngomong cenah pangeran Allah. Talamun eueuh Habib nu ngomong mah meureunnya na pangeranna patung meureun. Ieu ge picilakaeun. Syahadatna can kagambar, sedengkeun syaratna syahadat baqa usuratil musyahad fi nafsil musyahid. Tetepna gambar kagambar rupa nu disaksian ku urang di jero hate urang. Nu nyaksian. Ketika urang maca asyhadu an la ilaha illallah kudu kagambar sifat nu wajib di Allah 20, sifat nu mustahil di Gusti Allah aya 20, nu jaizna hiji kudu kagambar. Sedengkeun eta eueuh pelajaran kitu di SD, di SMP, di SMA eueuh dek modal eueuh. Mantak lamun teu masantren deui cilaka sia mah sakola datang ka SMA dikerebekeun ka neraka, dijamin ku aing cak aing ka neraka babarengan jeung camat. Lamun camat teh ngaji. Tapi camat orang mah make kopean aja mancrit bagus. Berarti ngaji sebab orang Sundanya. Tuh, si hade teu ngaji aing nyampaikeun ka sararia supaya di akhirat henteu kasalahan, nitah ngaji aing mah supaya nyaho ka pangeran. Besingka ditanya, "Hei, Haji Uci, ulang siap tukang naon di dunia?" Magahan ngaji pernah henteu disampaikan bahwa sekolah SMP, SMA bakal ka neraka? Pernah. Saha sakrina? Habib Salim. Aing mau babari baik wae diteangan dari akhirat. Beb, sini. Pernah kan saya cerita? Iya pernah. Ya udah, selamat. Aing jeung Habib Salim ka surga. Habib Rojak, milu.
Masya Allah. Iya syahadat. Lamun urang can kabayang eta ngaji. Teu kudu ka Cilongok ngajina di Jakarta loba habaib, loba ustad, loba kiai. Tangerang di mana tah ajian. Tad sini. Kenapa? Saya belum mengenal Allah nih. Oh iya sini. Allah itu sifatnya berapa? Lupa saya juga. Oh belum tah. Kok Ustaz bisa lupa gitu? Proposalnya belum turun nih. Ustaz proposal mah pohoan kasih 420 bego tau Ustaz. Masya Allah datang kaparohan gitu. Daya syahadat kudu kagambar. Maka Kangjeng Nabi dakwah terus nyampaikan syahadat kalimatun thayyibah terus ke anak cucuna sampai ke zaman 461 yakni Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani lahir dari keturunan Kangjeng Nabi nya. Tadi dibacakan manakibna. Begitu lahir tanggal 1 Ramadan nya nama geus teu daek nyusuh puasa. Jadi anggaran di negeri Irak asal Syekh Abdul Qadir teu daek nyusuh isuk-isuk berarti tanggal 3 Ramadan. Ti oroknya nama puasa, ti orok kuarieu di urang kumisna sok badak kieu teu puasa. Sabalika Syekh Abdul Qadir. Insyaallah. Terus Syekh Abdul Qadir gancang cerita nabe umur 12 tahun nyana mamawa sapi ngangon sapi milu cak sapi ma khuliqta li hadza ya Abdul Qadir maneh dijieun teh lain jangan ngangon sapi ka aing sia mah sapi ngomong kata Syekh Abdul Qadir umur 12 tahun urang mah umur 12 tahun kiih can lempeng bengkok kene komo awewe mah irha lempeng na meureun tah iya Syekh Abdul Qadir 12 tahun sapi geus ngomong masyaallah karim tidinya bebeja ka mana mak kunaon sapi ngomong ka abdi cenah abdi mah lain jang ngangon sapi masyaallah cak mana aja udah kumaha tuh kuari keneh mah abdi mah hayang masantren ka ditu ka Bagdad teu bisa katahan diberelah oleh-oleh 40 dinar diteundeun di dieu di kaput berangkat hijinya sing bener anjeun teh ulah ngabohongnya muhun tengah perjalanan rabeg ngaranna aya begal datang cokotan ku begal kasih tanya budak mau naon sia mau duit cenah sabar dit 40 dinar potongan sia mau duit kos kitu moal teu percaya aya deui begal hiji deui budak mau naon sia mau duit sabar dit 40 dinar kos kitu mau duit unggal ditanya bebeja kabeh ngomong budak cenah teh ditanyana narenteng bae heueuh puga aing nanya pugu bebeja ke kepalana dibawalah ke kepalana saya siang ngaran Abdul Qadir mau naon sia duit seperti 40 dinar dina naon ditendena coba kuari Habib Abdurrahman Bib bawa apa Bib sarjana ada juga uang buat saya can kataekan kok mau Habib Rozak mah Bib ada apa di pajak di Samsu sekian musuh Amin Rais ya Masya Allah. Nah eta begal lain kunaon aneh budak segede kitu kena lantang ieu henteu ngabohong ditanya Aisyah ieu bisa bebeja kieu aing mah can nyorang bebeja setiap nu dibegal ku aing can nyorang terang-terangan kok sia terang-terang amat ieu meunang pitu hati sakti emak kumaha cak emak sia cak emak kula isuk-isuk nonton TV cenah sia nya sore nonton TV-nya mentak aing blon sarojeng maing tah eta orang Cikupan kos gitu aja kuari ngarembet ka Cilongok malah gedean di Cilongok tipina boga emat teh tah deuleu emas Abdul Qadir ceng ulah ngabohongnya mun aya nanaon bebeja Masya Allah indah cak begal teh sia ka emak bae nurut komo ka pangeran meureunana aing mah boro-boro ka emak ka pangeran ge ieu geus teu nurut sia di kamana ieu ceng rek ka Bagdad rek naon rek masantren eta kadi ceng dieu naon kula rek milu bae milu ka mana ceukna garong si milu milu ceukna kula milu masantren itu teh naon sok heula mah syahadat teh lah disyahadatan dirinya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah di beat ku Syekh Abdul Qadir na umur 12 tahun geus ngabeat
eta begal jumlahna 100 milu masantren ngan tengah perjalanan lantaran kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khidir maka nyana titah terus ke pesantren Kiai Hamad didabas titah ti heula lantaran nyana mah titah tapak ku Kangjeng Nabi Khidir alaihi salam eta nu 100 teh begal jadi wali kabeh aing mah babari teh jadi walinya ya camat nuturkeun aing teh jadi wali kadanan jadi wali jadi santri atuh bupati wau jeung aing teh jadi santri kok mau gubernur mah ngan aya presiden geus ngabisik-bisik ka kula Ki Uci supaya mimpin zikir di istana atau saya katanya ke Cilongok saya pingin jadi santrinya Ki Uci ai presiden hayang jadi santri ai RT henteu bingung aing mah luhuran mananya presiden jeung RT nya coba mun presiden ka sorga RT ka neraka aja kumaha coba ya ya Allah hanas RT teh digaji hanas ka neraka rugi 14 sama kos tapi RT Cilongok mah ka sorga kabeh lantaran nyana ngabangun masjid ya hasil RT ya mentak luar biasa teh geura paraes ya teh ka sorga kajen lu kumaha sak RT ulah atuh geus atuh nu kolot teh ti heula tuh nya kabeneran nu pangkolotna abi bro insyaallah iyalah syahadah nu mantap syahadah dina ilmu thariqah kabagi dua aya syahadah muayyanah sekedar mengetahui sifat yang wajib terhadap Gusti Allah sifat yang mustahil terhadap Allah sifat yang jaiz terhadap Allah ketika kita membaca syahadat tidak tergambar Allahnya tapi nu kagambar syariatna salatna puasana zakatna hajina sakitu ge lumayan tah ngambe ujianana kababau sorga ai ka sorgana macan pugu ngambe-ngambe taku sakitu ge geus alhamdulillah ngan muayyanah tidinya terus Abdul Qadir dididik ku Kanjeng Nabi Khidir alaihi salam ceng cicing di dieu nya lamun kula encan ka dieu aceng ulah ka mamana mohon mangga wiridna naon abdi wiridna la ilaha illallah sakitu kan sesuai jeung aturanana ti Kangjeng Nabi Khidir alaihi salam dipraktekkeun setahun sekali datang ke Indit setahun sekali datang ke Indit 3 tahun dididik ku Kangjeng Nabi Khidir alaihi salam cek Kangjeng Nabi Khidir geus cukup maneh geura ka kota ka negeri Baghdad jadi asup ka Baghdad geus jadi waliun min auliyail nah, ya Allah ya Rabbi langsung guruna Kanjeng Nabi Khidir alaihi salam mentak kamari ge aya nu nyekelon tasbih ge gede desa kukula ditanya sia orang mana orang pondok cekeun teh guru sia saha ieu tasbih be hidir mana tukang lauk budak padu hidir bae ya Allah ya Rabbi Kanjeng Nabi Khidir alaihi salam teruslah sakumaha dunina manakib ieu keistimewaan jeung kakaromahan Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani diantarana nyana geus teu dahar 40 poe 40 beuting terus cicing di hareupeun masjid merasakeun lapar jeung dahaga anu luar biasa jol bae aya jelema ngadeukeutan ditanya anjeun saha ngaran Abdul Qadir kula keur neangan anjeun ai kitu anjeun ti mana di kampung maneh ieu teh katitipan ku emak titah mere duit ieu nya kitu nya kumaha kaayaan di ditu alhamdulillahirabbil alamin tah ieu mah dititipkeun we ka anjeun ieu di mah embung cekena bawa deui ka ditu ka emak kula mah teu perlu duit geus dahaga jeung lapar dibere duit dititipan ku emak dikeun deui bae ka emak percis ku Sunan Cilongok mun dibere duit ku emak teh mah ulah sakieu atuh sawah bae jual mah jauh amat jeung Abdul Qadir diberi ku emak teh sakitu laparna embung endahan kita ngajual sawah cak mana pan enggeus sawah nu itu dijual ku sia atuh kabeh bae mah aju urang ka dituna ka mana atuh kumaha Allah bae eta ngomong kumaha Allah amis amat sawah dijual tapi eta lain urang Cilongok asli eta teh pindahan ti Cisoka itulah bersyariat syahadatna naik waris syahadatna syahadat hakikat syahadat anu bener-bener katingali zat Allah
Lamun nyaritakeun katingali zat Allah teh teu kaharti ku urang. Lantaran zat Allah mah moal bisa katingali ku mata ieu. Tapi ku mata batin mah katingali. Lantaran mata batin mah cekas. Mata batin mah caang. Mata ieu mah keterbatasan hanya sakieu urang dedeleuan. Tapi ketika urang boga bebene di Bandung sanajan keur ngaji kuari kadedelekeun bae biwirna jeung gunungna di dieu. Eta lah mata batin urang geus deuleuan jam bae aing SMS-an ieu jeung urang Bandung. Eta mata batin kadeuleu Bandung. Eta keur carita totololang. Kuari rodail piceun bersih sesuai jeung aturan-aturan dina thariqah. Lantaran syariat adalah tathhirul badan. Thariqah adalah tathhirul qalbi. Hakikat adalah buah daripada tathhirul qalbi. Ketika jelema ieu geus bersih batinna pasti moal hayang rerejengan jeung jelema. Wauh jeung presiden teu hayang. Naon hartina presiden sih jadi suge bakal modar. Jeung menteri teu naonan babarengan jeung menteri. Jeung gubernur teu hayang. Dibere cenah atuh ku bupati jang naon duit. Sugan atuh ku camat, komo ku camat. Merege tilok. Kabatur ka kula mah osok. Ja coba di nu beunghar tuh ja bakal paeh nu beunghar. Ka mana tuh kanu maha baqo kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Singkatna bae moal kaharti jelema nu geus deukeut ka Allah mah lantaran nya mah cicing bae di jero kamar. Mantak hiji waktu sarua bahasa Siti Rabi'atul Adawiyah jeung Syekh Abdul Qadir. Siti Rabi'atul Adawiyah di jero kamar bae teu kaluar-luar, Syekh Abdul Qadir ge kitu di jero kamar bae. Cak babaturan-babaturanana Abdul Qadir pulang keur di jandela keur kieu Syekh Abdul Qadir teh. Ye, dunia rame, teh mah kitu ajeun. Aya HP. Geus make 3G HP na, abi bapak tuh bawanya. Geus zaman satelit ka ieu Abdul Qadir. Di deuleu tuh di Karangbolong. Tuh tingali tuh sesa tsunami. Tingali di Jakarta. Tingali di berbagai tempat rekreasi. Teu kudu jauh-jauh lah ka Jati bae ge aya nelayan di dinya. Besi hayang nu dempok, nu denok di dinya aya. Habib bae ngadoa zawid ni denokan jadi di denokan. Atuh teu kudu jauh-jauh ka nelayan bae bib. Tah eta teh dibibita ku babaturan hayang Abdul Qadir, ayo keluar, yuk urang ulin rekreasi, modal aya di aing, hayang dahar di mana restoran mana, hayang minum di restoran mana, hayang happy di nightclub mana, hayang di hotel mana, hayu, ieu teh ciptaan Allah, hayu urang nikmati. Cek Syekh Abdul Qadir sia teh nyaho, maningan sia hiu ka aing, hayu sia milu jeung aing. Di jero kamar teh aya hiji kaindahan nu sia teh nyaho. Di mana manya di kamar aya kaindahan? Lamun sia indah teh makhlukna, aing mah di jero kamar jeung holikna. Aing sia ngajakan ka pantai, ngajakan ka hotel, ngajakan ka nightclub dan lain sebagainya. Hanya kamu place ta mah kos kitu mah. Lalagaan aing mah jeung nu nyieun eta jeung Allah ayana di jero kamar aing ketika aing zikir la ilaha illallah. Terasa innallaha ma'ana wa huwa ma'akum aina kuntum bareng jeung Gusti Allah nu nyieun gunung nyieun langit anu nyieun dunia babarengan jeung aing siana sakadar bareng jeung pantai atau mungkin jeung wanita molek dan cantik aing mah jeung nu nyieun pantai nu nyieun gunung nu nyieun langit jeung bumi dunia jadi surga di aing mun teu percaya yuk ka kamar aing diajak eta teh budak coba mana coba keindahan di kamar diasupkeun ka kamar manya kos ge indah teu kaharti nu mantak di pondok pasantren jelema bararetah sup ka pasantren tadina kuru ngan 25 kilo menang 3 bulan jadi sekintal setengah kunaon sia hiji delintu indah cenah di pondokna kan bisa jadi indah gitu masak biasa bae di pasar ieu bolon beureut teu nyahoeun keindahan pondok pasantren nikmat luar biasa. Eta si kiaina kok betah amat sih sakadar ti imah ka majelis ka masjid ti imah ka majelis ka masjid kadang-kadang lah embung ieu jeung santri ge hayang di jero imah bae kok indah amat
pasti aya sesuatu anu batur teu nyahoan di jero kamar teh ternyata aya pamajikanan. Seuri. Ya memeh hakikat pamajikan heula tuh. Nah iyalah ternyata di jero kamar teh aya satu keindahan nu batur teu nyaho. Anakna ge teu nyaho, pamajikanna ge teu nyaho. Babaturanna hanya jeung tasbih doang. Ieu teh merupakan suatu alat. Cek Imam Syarih Sikti mah kula mah maot teh ieu tasbih teh hayang dileungeun kula. Lantaran ieu lah nu ngawusulkeun ka kula. Diganti ku ari ku Habib Rozak mah ulah make tasbih cenah. Make naon atuh? Tah nu sok ditanyung priuk teh cetrek cetrek cetrek. Para naon eta? Eta parenting hitungan karung Haji Pendi. Teu lain tasbih teh lokos kitu. Aya maunatan kitu. Ulah diganti, Bib, hati-hati. Habib jangan suka pakai yang putih itu yang kotrek. Enggak ada itu di kitabnya. Nanti saya jelaskan tasbih ini ada sanadnya, enggak sembarangan. Mentok Habib loba nu ngajualan koka Kalimantan. Barang ditilik-tilik eta mah tangkalangbo. Nah iyalah syahadat luar biasa. Ketika geus datang bah nikmatna. Neuleuh batur jelema lulumpangan isuk-isuk nu ka kantor, nu ka pasar, anu berbagai cara ka mana. Seri baik lantaran keindahan ternyata aya di jero kamar. Hanya ingin menyampaikan wahai umat, hati-hatilah. Anu tahapanana bersyariat, ieu urang laksanakeun syariat.